Hai Petot. Menurut nyaneh, jama goblok nu kumaha? Atuh kosia. Ayo. Geuning kos uing atuh. Atuh eta nyaneh baranghakan tuh bagi-bagi sih. Allah, tinggal Pak RT hoyong yeuh. Ah. Pusing dah. Ayo Otong, ari cek nyaneh jama goblok nu kumaha? Yo Petot. Ari cek uing mah, jama goblok teh nu menta PM-keun ka batur, bagian kurang di-chat dibales tah nu kitu goblok. Goblok, kamu mah goblok. Eh Surili, menurut nyaneh aya jama goblok teh nu kumaha cing? Cek uing mah, jama goblok teh jalma nu teu boga duit tapi loba gaya. Goblok, kamu mah goblok. Eh, Mengi. Menurut maneh, jalma nu goblok teh nu kumaha? Jalma goblok teh jalma anu mere lampu sen ka kiri tapi belokna ka kanan. Goblok, kamu mah goblok. Eh, Otong. Ci ari jalma goblok teh kos kumaha? Oh. Menurut uing mah, jalma goblok teh nyaeta awe geulis anu ngamurahkeun kahormatanna. Goblok, kamu mah goblok. Eh Tong, menurut nyaneh ari jama goblok nu kumaha? Yo, Petot, jalma goblok teh aya jalma keur mandi di video ku baturana kalah nyengir lain mah mikir pan uad alen. Goblok, kamu mah goblok. Eh Wir, menurut maneh jama goblok teh siga kumaha? Cek urang mah nu jama goblok teh kieu. Awewe anu luhurna ditiung, handapna diriung. Heuh, naon eta teh? Nya eta Salome. Goblok, kamu mah goblok. Otong, menurut maneh jama goblok teh nu kumaha? Cek uing mah, jalma goblok teh jalma nu sok nyokotan udud batur. Saha Tong? Oi, Bro. Menurut nyana ari jalma goblok teh kawas kumaha sih? Korek. Yo. Jalma goblok teh nu nginjem korek tapi tadi balikeun deui. Anjing. Goblok, kamu mah goblok. Eh bro, menurut maneh jama goblok teh nu kumaha? Cek aing mah jama goblok teh jalma nu tara ibadah. Goblok, kamu mah goblok. Eh Boncel, ari cek nyaneh jama goblok teh nu kos kumaha? Mun cek aing mah jalma goblok teh jalma nu nahakan duren jeung jalmana. Aya jeung jalmana sih nah. Atuh jeung cangkangna boncel nya sih nah. Tang. Menurut nyaneh jalma goblok teh nu kawas kumaha? Cek aing mah jalma goblok teh anu bobogohan lila jeung aing tapi kawina jeung batur. Siapa nyindir ka aing atuh? Hampura tuh da aing mah teu nyaho euy. Yakeun ka mamang. Aing mundur lalaunan aing sadar aing saha mandi. Tah menurut maneh ari jalma goblok teh jiga kumaha? Tulis di komentar. Salam Sunda.